Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun pasta teteh Teh Nira. Teh Nira bade ngadongeng kangge hidep sadayana. Dongeng anu munggaran ayeuna karyana Kang Roy Rukmana. Judulna Ngalah Tutut. Dongeng ieu tos dimuat di majalah Mangle nomor 2820. Kaping 11 dinten 17 Februari 2021. Kumaha tos siap sadayana? Ngalah Tutut. Pasosonten girimis ngepris saatos hujan ageng ngaguyur lembur. Mela kukucuprakan dina cileuncang anu ngeyembeng di jalan. Sendalna dijingjing ku panangan kiwa anu tengen ngajingjing keresek hideung eusi rantang. Dugi ka bumi kalah ngajengjen payuneun panto sapertos anu asa-asa lebet. Aya karempan sieun diseuseul ku mamahna. Ngaraos lepat uihna amang sonten teuing. Ras emut tadi enjin wawartos, bade ameng kabuminina, rencang sabangkuna di kelas, sami kelas 5 SD. Nyariosna bade uih bedug lohor, sedang ayeuna tos langkung tiadan asar. Saat tos pamit ka mamahna, mela ngabujeng kabuminina, ditungtung lembur palih wetan, caket sawah. Soksanaos bumina masih panggung, tapi manira resi. Buruanana hegar ku kekembangan, golodog sarang palupuhna mani leucir matak betah. Neng, mama bade ka sawah heula, sok we sing jarongjeun. Saur ma ilah kamela sarang nina anu nuju gagambaran di tepas. Nina hoyong ngiring, abdi oge, mela ngacung. Hayu atuh bade ngiring ala tutut mah, mama moal nyeseulan kitu. Moal, moal ma. Telami ti harita, Ma Ilah ngelek ayakan dituturkeun ku Nina bari ngajingjing ember. Melamah teu nyandak nanaon. Tiluanana mapai galengan ngajugjug ka situ, situ nu ngumplang dina mangsa usum hujan. Neng mah antosan we di galengan, keun emak anu turu mah nya. Saur Ma Ilah, teras ancrup di sisi situ nyairan tutut. Kekenginganana mah diwadahan kana ember nu dicepengan ku Nina. Abong tara ka sawah, sabot nunutur Nina, mela ti soledak tina galengan. Kecebur kana kotakan anu kenging tandur. Atuh acukna belok kuleuta. Nu kokosehan enggal ditulungan Nina ngasongkeun pananganana. Teras motot mela hanjat. Tuh, saur mage eng teu kenging ngiring, janten we geubis. Ma Ilah ngagorowok bari kukucuprakan. Wios, resep melmah. Ke disaling ku acuk abinya, Nina nawisan. Kinten tos cekap kekengingan nana, anu ngalah tutut arui. Tehilap, Nina sareng mela aribak ditampian. Ngahaja ibakna nganggo acuk, dicurugen tina pancuran, sakantenan meresihan kokotor. Arima Ilah mah cekap ngawasu sampean, sareng ucuran acuk handapna. Tos sarung tingka bumi, dua sobat teh garentos acuk. Mela ngangge acuk Nina, kaleresan pas saukuran pisan. Ma Ilah kaprak-keprak di pawon, tutut di keeman heula, teras ditek-tekan buntutna ku peso dina talenan. Lumayan leuk-leuk motongan bujur tutut teh, kalan-kalan masok ngagicel. Tos kitu mah diwasul dugi kabersih. Sate acan dipasak, Ma Ilah ngarendos koneng, bawang bodas, bawang beureum ditambih muncang, laja sareng jahe mah dicekap disiksik. Tehilap daun salam sareng serehna ngalati pipir. Bumbu dioseng dugi ka seungit, brus weh cai sareng tututna, wur diuyahan sacekapna, sareng digulaan sakedik, teras diungkep dugi ka asak. Tos asak mah brak weh ngampar samak ngalecerokan tutut. Enak, saur mela bari ngacungkeun jempol. Reng sana tepan lohor, breg hujan ageung, nu amang teu tiasa uih, ongkoh dicaram ku Ma Ilah deui. Adan asar nembe raat, mela amitan kanu gaduh bumi, teu hilap ku Ma Ilah di bahanan pasakan tutut. Kunaon ngajanteng di lawang panto, mel? Taros mamah ne mela, teu kanyahoan tos aya payuneun, ngagaruahkeun kanu nuju ngahulang. Punten abdi wangsul kasontenan mah. Waler mela, teras suntangan.
Muhun, tesawios hujan pan. Emutan melangemplong date di seselan, teras kalebet, lajeng masikeun pasak tutut anu dirantangan ka mamahna. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana, anu gaduh dongeng, teras hoyong dongengna dibacakeun ku teteh, tiasa kintun ka email di handap ieu. Subjekna dongeng barudak. Tong hilap, like, komen, sareng subscribe na. Diantos mingguan payunya, insya Allah urang tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.